Sohib Kosmo sadayana pasti geus teu asing deui. Anu ngaranna Juri, bentukna siga awewe mamake long dress bodas. Ari sebut long dress teh baju nu ngagapuy nepi ka taneuh, buuk panjang, panon kosong, ngareuwig nepi ka teu katingali, sawareh beungeutna anu kadang pinuh ku geuti. Ieu jurig teh katelah Kunti. Kunti. Malam Jumaah kieu sok datang ieu Kunti teh. Salah sahiji jurig nu mantak pikasieun di masyarakat urang. Lamun kawenehan sok manggihan komo lamun anu jelema nu bolos strong teu boga kaimanan sok megat. Malah mah kanu kana naik motor teh sok ngabeungbeurata, digas lir ibarat eueuh tanagaan motor teh. Tapi lamun penting ieu anjeun kerna mobil nyetir sorangan, eta Kunti teh sok diuk di tukang, dina jok tukang bari seuri. Sawareh mah Kunti teh bener sok mamawa orok, decek cenah pedah baheulana pae dina kaayaan, beteungna eusian alias reuneu alias hamil. Sakapeung sok katingali di jalan-jalan anu iuh ku tatangkalan, pek tingali kaluhureun, karesepna sok cicing dina tangkal anu geus kolot. Boh mahoni lamun di jalan Cipaganti. Ya salah sahiji tangkal nu katingali keuman deket galejra barudak. Amun anu deket jalan Tongkeng tah eta mah pastina parapatanana. Kadenya kadang masokna caringin atawa warung. Ayeuna nu di imah kade ulah sompra, sok milu nuturkeun ngadengekeun acara-acara siga kieu, nyengir di sisieun. Puntuna rangeteng pinuku geuting, pek teu percaya merasakeun ayeuna keneh. Tiis jang, tiis.